Aya ka dieu petugas teh nya. Heeh nya. Kumaha atuh? Kumaha? Antosan we kitu. Antosan we sekedar. Heeh, piraku nya teu ka dieu kan bagian nabi enak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, eta meureun cek. Bukan Buka buka lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Cek. Raya sadayana. Raya. Cun hadir. Cek Edo. Hadir. Cek Indo. Cek teh. Iya. Suamina udah keneh meureun kan kudu eta kudu teh ya. Oh, kumaha tuh dia renceng wae nya. Nya renteng we. Aing mah euy. Haji mimitian terus renteng. Ah, aing mah. Buka duit itu. Wayahna we da teu aya Cek Indo na oge geuningan. Oh, renteng we. Janji bangke. Janji bangke. Satu. Satu. Hadir di mana saja. Hadir di mana saja. Dua. Dua. Bayar setoran tiap minggu. Bayar setoran tiap minggu. Lima. Lima. Bertanggung jawab Bertanggung jawab apabila apabila ada teman yang kepepet. Ada teman yang kepepet. Terusnya ibu-ibu, Oh, ya dong 100.000. Mana Cek? Mun Cek. Cek Uun 50.000. Cek. Eh, nah, maksudnya mah ada tuh mana teh? 50.000. Disimpan kutang. Nah, mana tuh bau eh. Bau tarasi. Ih, Eh, nah, ih, nyebut jorok, tarasi ih. gitu eh. Kade cara ibak. Astagfirullah, nyosok atuh ceu nah enak aja teh. Iya, jangan gentosan nu teu aya ieu. Ceu teh heula we injem ceu. Heeh, Cek. Sabaraha soalna 50.000. Setoran teh 50.000. Ceu teh heula atuh kan diganti ieu ieu mah ceu minjem heula. Ya tuh ya. Buat Jadi engke Ceu Ineu mayarna ka ece. Iya lo. Gantian ke. Karek ge mimiti ku tanggung renteng. Ah, aing. Lieur. Teh lieur aing. Duh, ieu teh santan ibu-ibu. Nah, kamana ceu Indonesia keneh da bayar we. Mestinya Ya sok atuh ceu. Ada Cek di jalan. Di jalan aja nya. Bisa diseradat. Laleueur nama masuk hujan, Cek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Domba. Sugan we beuki ieu domba. Bere jukut ieu. Si Edo keur daek ngarit deh. Pamajikan teh. Ah, kira-kira ah. Perih kieu Gusti hirup. Tuh parobahan ti baheula teh. Hayang jiga batur. Boga mobil, boga motor. Puguh ning, duit mah loba. Iraha sakitu Gusti. Komo bisa indit ka haji mah atuh bagja indit jeung pamajikan anak bagja hirup teh. Tapi sakieu ge bersyukur urang alhamdulillah masih keneh bisa dahar sare tibra tentang tuh batur mah anu leuwih susah ti urang. Kamari ningalina berita anu kalaparan mah. Anu kabanjiran mah musibah di mamana. Alhamdulillah ya Allah, abi masih keneh pasihan keselamatan, kesehatan, pasihan rezeki anu barokah. Alhamdulillah ya Allah. Benar hirup mah ulah kupur, tapi kudu bersyukur. Bener cek dina keterangan. Allah mah moal ngarobah nasib jelema lamun jelema eta teu bisa ngarobah nasibna sorangan. Matak ayeuna mah hirup teh tong ngeluh. Kudu semangat ayeuna mah hirup mah. Ngabahagiakeun anak pamajikan. Mang ya, tosna. Tah aya receh teh ngalarisan. Nah, tos we. Sana kuy sana. Alah, nuhun ieu. Aduh. Ya, siap, siap. Alhamdulillah. Oh, nyatu heula ayeuna mah. Oh, metere gede. Metere anakan. Metere beunghar ieu dunungan teh. Nyatu heula. Comro, oncom di jero, misro. Ceu, ceu, meser ceu. Jero. Eh, no, ceu. Meser. Eh, ceu. Comro. Oncom. Eh, naon wae, ceu? Oh, ceu. Eh, naon wae? Nah, dan jualan ceu mah. Hari itu terus naon? Eh, tapi teh geus balik di pasar. Ieu meuli ieu baskom. Nah, apa comro-comroan atuh? Eh, pantaina rek jualan comro ceu teh. Nya. Ngacakan heula. Oh. Sugan we payung ke mah, tapi engke mah insya Allah ceu ge dagang. Oh, nuhun atuh. Kadenya peserannya. Nuhun insya Allah. Ari neng di mana sakrek ningal. Aya abi mah cuman tara keluar abi. Urang dieu. Nuhun. Diri seueur pendudukna. Nya seueur we. Ah, ceu kayak jualan ka dieu, sugan we payu ka dieu mah ngaliwatna. Nya atuh sugan aya milikna nya. Heeh, bener bener. Cuma nganya bade uih heula. Oh, nuhun mangga atuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Comro oncom. Oncom di jero. Ya. Naon euy maneh? Yang tos di mana yang? Gandeng lah sayang-sayang. Ayeuna mah geus hubungan naon deui ayeuna mah. Yang urang hayang balikan. Gandeng maneh teh Jupri, nyebut sayang-sayang weh. Harita maneh ka mana? Basa urang ngalihkeun sepedul, basa urang keur susah. Nya harita mah urang hilap. Hilap hilap sia teh Jupri. Nya maaf atuh. Poho. Oh, maaf yang maneh mah, tiada maaf bagimu. Kumaha barudak salah ge? Naon maneh yakeun barudak? Harapkan ge tara ka urang. Ya ada gorengnya budak kurang. Keur kieu ngaku budak teh sia mah. Harapkan tara ka urang. Heuh ayeuna urang hayang balikan deui. Ayeuna mah eurek robah. Sudi ah, balikan jeung maneh. Nya maneh mah pangedulan. Resep judi maneh mah. Heuh urang hayang balikan deui, urang eurek robah. Ah, teu percaya urang mah. Kalau lagi maneh pernah kitu, ah urang geuning teu robah. Terus lah, tong aku urang deui. Kaduhung baheula urang ninggalkeun maneh euy. Ayeuna mah urang geus tobat erek benar. Si em teu karasanya geus saminggu deui nya. Tereh maya bangke. Heeh, Ceu, teu karasa waktu teh asa cikeneh. Heeh, jeung geus eueuh duit teh geus beak, mah atuh nya. Bingung mayarna. Heeh. Ceu, ari si Cuun ka mana asa tara panggih? Wajar jadi PSKT Ceu. Heuh, meureun Ceu, buakeun ngider ayeuna teh. Heeh, jiga nama ngider. Ayah, di tengah bejaan rek uih teh. Eh, ngahaja tuh beb. Kan biar surprise, surprise. Surprise surprise tai kotok ah. Aing bejaan heula jadi disebutkeun emam mahir cai. Eh, di bejaan surprise teh si bebeb banyak. Moal moal makan ah. Amat tadi ka nasi padang heula. Aduh, si Ece salakina balik mah halodo deui atuh. Si Ece makan nu kitu we. Mana atuh ngirim teu nasi padang mah. Ah, ngirim-ngirim. Iya weh, balanja ka ditu. Gesek. Ya, tabungan kamari ya 10 juta. Makasih Ayah, bade ibak heula atawa langsung bobo? Capek ah, ini oyong langsung bobo ieu mah. Tah, Ceu, urang rek balanja. Ah, teu kabita. Waduh, ah, ning kamari nginjem duit. Ayo ya, urang uih tos teh kiat. Kiat naon aing, Beb? Kan kangen-kangenan atuh. Oh, bener. Islami geus. Aduh. Ayo tuh, let's going kita pulang aja. Sama Uci. Eh, kala, kala, kala. Cie, ya, jang Masako mahi meureun. Nuhun. Oke. Make jeung dibere. Bae atuh yang da seueur keneh ke ngegesek deui. Nah, ya tuh ah, tos teh kiat. Ah, dia mah kiat wae. Kasusah ditambah rumah tangga teh payah salaki tegableg tandi imah tegableg. Ulan. Ulan. Geus nyangu acan. Eh, kamana menyetinya? Sun can hurung. Assalamualaikum. Salah. Eh, Cek. Kali ya, Cek. Ya naon, Ceu? Ini rak nyangu. Kana hawu. Karena hawu udah teboga gas ieu mah tuh. Heeh, nya. Teboga ieu mah teboga. Ya, ini kayak rak nyangu acan geus baik di pasar ieu teh. Nyangu. Kayak naon, Cek? Di dieu cai lah. Atau ke nyangu mah cek si Ulan. Cek di cai kayak naon, Cek? Ya asal luas, Cek. Jajana tuh Cek belian ke dieu teh. Heeh, kalem we atuh meuni. Karek geger meureun nya. Oh, kayak geger kayak di pasar geger Cek. Heeh. Nyapa kayak masuk terus pangnyangukeun budak lu kayak dengan si Ulan budak. Karunya teuing. Heeh, Cek ya itu gak sakit ya lah. Segala keserangan budak bisa diadelkeun geuning. Bilang kalau sekulin. Yeuh, Naon? Euceu mah nyeri hate dah. Ya teh kunaon? Ku si Ceu M. Ceu M, nah kumaha kitu? Teh ulah nemong-nemong ku duit geura. Nya. Oh, nyeri hate emang. Wah, Ece pamer padanya. Heeh, juga. Duit pakai beli naon Ece duit? Ah, Ece mah itu dibelikeun kana emas. Emas. Jeung domba. Alah, sabiji domba Ece? Domba tilu. Tilu. Makan 5 gram geuningan di ASN dengan 10 juta. 10 juta. Lumayan, Ece 10 juta itu kayak Ece yang 10. Ya, Ece bisa luas 10 juta. Lumayan lah. Orang di luar ngobrol ayo. Ayo. Orang mari majeng, Cek. Ayo. Ah, si Ucu, tempo. Eh, celana nanti kok kabalolong gitu. Balolong celana. Kita serius. Buat oleh-oleh di sejajah. Kalau gitu dipapake. Sewaiknya. Cek. Mantap kerja. Mantap kerja kami. Naon, Cek? Kunaon, Cek? Meuni teu nembalan ditanya teh. Keur kungfu. Nya keur cicing atuh katempona teh. Kunaon ih meuni jararudes. Ah, henteu cuma biasa-biasa. Nah, Cek tempo cara jajang. Naon carana balolong kitu eta? Tapak labuh mun carana bawa nu batur meureun tah caranana. Karena balolong kitu yang seuri jeung. Aya dikirim sana kitu. Ah, balolong ih. Heeh. Gaul dong, ieu celana ti Amerika. Kamari ka naon celana balolong kitu. Ya, naon celana balolong kitu. Zaman now, itu zaman now. Ya, zaman now ge teu kitu teuing celana bolong kitu dipapake eh uh ka era. Ih. Cek temponya ku sambung-sambung katanya. Heeh. Tapi hujan cek teh make payung. Ngarah naon mah teh? Make payung hujan ge henteu. Ih, atuh bebas. Sombong. Sombong. Belagu cek mah kitu. Antap we cek ah. Ah, ya di dieu kitu. Cedo. Punten. Talaan payung atuh da hujannya cek. Amin. Alah, Maaf ih. Hujang hungkul itu. Payung. Eh, di teangan geus bebeb ya. Enaknya. Urang balanja teh geus burit. Ayo tuh belanja naon? Nah, urang balanja kursi, emas, kulkas, kasur, dispenser, hayu segala pokoknya yuk. Ayo tuh. Geus burit ya. Ih, ini bayagunya. Sombong. Sombong. Eh, kan seueur artos. Oh, mana duitna teh mongkeun. Ah, iya, iya tinggal ngegesek itu teh mau ria. Sombong itu ya. Bisa hayang sekali kayaknya. Oh iya, kenapa lagi Pak? Ayo tuh yuk. Coba kurang teu mampu ce ngahinakeun sia. Awas sia. Eh, beda atuh duit dolar jeung duit Ah, Indonesia. Payu duit dolar mah di dia mah. Eh, tak apaleun. Bener. Tegau. Iya, itu. Oh juga. Pemanas naon pemanas ke urang teh. Cek atuh. Jangan kali itu sia. Ayo tuh. Assalamualaikum. Salam, eh, itu ah ini. Ayo ya mah. Eh, Beb, itu saha eta nu kutangna di luar? Si Ciuun, maknya poho deui. Ciuun. Oh, Ciuun. Heeh. Lain asa rada geulis ya nama. Naon mana teh bogoh jajang? Eh, nya henteu atuh. Cintaku hanya padamu seorang, Beb. Ayo ayo wae. Ayo, burit ah nama. Ayo tuh. Yuk. Kayak cuk nih bola nya bukannya ngerek meuli kulkas segala. Oh. Lain ya, pan pangalina mati is aja. Bukannya meuli kulkas nih. Dasar sombong sia. Aduh, enak mah nya. Heeh, ih greget si eta mah. Ih. Cek tong bawahan deui sama kitu mah nya. Heeh, moal aing. Mantap kan cek ah. Gulu Bisa ah. ka itu ah. Heeh.